Mangga. Ojek. Alah, Mustika Faksi. Terima kasih. Aduh hati baja pisan, narik ojek ngalarisan, nunumpak nagelis pisan, hati bet seseredetan, berkasalametan, nugelis kedahnya pengen, sanes akang teuyahan, kaduhung tepisan. Tinggal ngaran ulah sok uga-ugalan di jalan kebut-kebutan kerjalan menabrak budak di garabugan ojek ongkos ngajegang labun ngojek nong parabut penumpang ojek ongkos ngajegang labun ngojek tong bari mikiran hutang komo deui munarik barau Mustika Faksi. Alah, area gitu ojek di Kertayasa ayeuna, Bu. Tos teu aya. Aya kene. Alhamdulillahnya berkah kangge tukang ojek sadayana ya. Ah. Asa. Aduh hate bagja pisan. Ojek ngalarisan menumpakna ya menumpakna badak pisan hate bet seseredetan keur kasalametan nu montok kedah nyepengan sanes akang teu uyahan kaduhung teu pisan-pisan kebut-kebutan kerjalan bisi balikna tinggal ngaran ulah sok uga-ugalan di jalan kebut-kebutan kerjalan menabrak budak di garabugan ojek ongkos ngajegang labun ojek tong parabut penumpang ojek ngajegang labun ojek tong bari mikiran hutang kamu.